Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Qala al-Imam Ghazali fi kitabih An-nasu kulluhum halka illa al-alimun wal alimuna halka illa al-amilun wal amiluna halka illa al-mukhlisun wal mukhlisuna halka illa ma wafaqal kitab wa sunnah. Lampung Pipayun, puji wa syukur urang sami-sami hatur kepada Allah Subhanahu wa taala. Biasa simkuring di podium sok ngabahas urusan kaitan sareng hukum atau politik. Aya nu moal udah. Di sini ngarep-ngarep moal. Salam simkuring panemot di payungnya, di simkuring naon fokus di dia bisa. Di dalam politik itu tak ada musuh yang abadi dan tak ada kawan yang abadi. Yang ada hanya kepentingan yang abadi. Inyanya. Namun diperjuangkan kebijakan, efektif jadi menteri. Itu politik mah. Keren ngerasa. Kita mau urusan sewa-sewa. Dia urusan manuver nyaman atau serah. Tapi itu jelas. Kurang sadayana ayat di ujung akhir zaman, di mana berbagai fitnah harus disikapi dengan dewasa, berbagai fitnah harus disikapi dengan nilai-nilai luhur agama. Dan itu disebutkan ke Rasulullah di kabul kan, disebut fitnah akhir zaman pasti terjadi. Nah, aku fitnah kan? Fitnah kan? Membicarakan sesuatu yang tidak benar. Tadi udah masuk ayat pergeseran makna. Fitnah ulama hartosna nuding sana. Nuding mah dina bahasa fikih, dina bahasa agama disebut tuhmah. Ari fitnah mah hara ujian. Dina agama disebut fitnah. Ai ulama fitnah teh nuduh maka istilahna ge mitnah. Itu pergeseran makna. Kami makom naon makom? Tempatnya ada di makom teh. Makom di urang di kuburan. Karoma mulia di urang di angker rahmat. La haula hartosna nyarane ka Allah sapinuhna diulang jadi kumaha teh hartosna. Macam apa tadi kita turun hujan ya. Orang Pak kopi we lah. Jong-jong mulak kopi mah asal naik tuan 2 tahun nah boga bapak modalna la haula we kumaha teh. Itu pergeseran makna yang kemudian harus diperbaiki secara benar agar dimaknai dengan cara yang benar. Kedua lah begitu banyak. Karena urusan politik kemarin sebetulnya diulang di Ranca Tungku, desa Ranca Tungku. Amis deh. Kok dia? Pengawasan di Ranca Tungku calon kades nanti 5 pasean cenah wah kuder atuh sedikit geret masalah geret duit geret itu geret ieu geret fisik kalau yang biasa beri pusat cenah hayang didamai ke naon da di urang teh sali beda desa sanes ustaz we hayang ceramah tapi pengawasan gabungan tapi hariban aya lu harap moal teh sopan. Ya sina kumaha, ya sina akur we dados beres regil kades lagi. Nah, sepeminan sering ngaji ka dieu. Sok atuh. Keur we pengawasan, 5 calon aya, nu kengeng aya. Nu 4 nu kawon ya aya. Masyarakat pendukungna aya sing baroleng we teh. Terus beres. Si simkuring teh, bapak-bapak, ibu-ibu,
nu disebar politik mah biasa. Upami presiden 5 tahunan, itu biasa pesta 5 tahunan. Upami kades 6 tahunan biasa. Jadi ulah dianggap luar biasa. Jeung taraha rapat nah ieu waktu masa umur hirup, jeung dulur maka kalian ku nasab, kalian ku agama, kalian ku ukhuwah. Makanya gara-gara si Wuri pilkades tapi karena ribut dia. Sok aya nama ala lakur, eda, kare-kare we. Sok cenah Ustad, ngacung saurang nasihat alasan anu kuat kunaon abdi kedah akur cenah ayeuna. Cing bering supaya genep tahun ke kahareup urang bisa pasea deui kitu. Ari pasea tuluy mah teu rame, ayeuna akur heula ke genep tahun aya pasea deui. Ketika agama hanya dianggap sebagai sebuah celoteh belaka, nalika agama itu dianggap sebuah hal yang sakral anu ngajamin kehidupan kebahagiaan dunia serta akhirat. Ketika agama dianggap enteng, itu fenomena yang terjadi di masyarakat saat ini. Fungsi ulang mengembalikan itu. Jamiah Persatuan Islam itu adalah suratun musakharatun. Kelompok kecil itu kadang kelompok letih bergaul sangat besar serta berkiprah di masyarakat sangat besar. Kabar yang utama, upami dia mutanggu dan sadayana fitnah akhir zaman anu memang karengapan kemajuan. Banyak orang yang menjadikan agama hanya sebagai alat untuk kepentingan dan hawa nafsunya pribadi. Kalau orang bukan agama teh sagala ngawitan bagi waris dasaran ku agama, nikah dasaran ku agama, kehidupan rumah tangga dasaran ku agama, tani dasaran ku agama, bisnis dasaran ku agama. Dan bisnis kita ngangi agama mah ieu. Ribut teh sanes ribut ka pribadi mungkul tapi ribut sareng batu. Tani teu mau agama kan ribut. Asal gaya sasaha mancong karena waras batu itu digeser-geser. Padahal sok ngageser-geser patok mah Israel gitu. Oh di timur tengah mah geserkeun patok. Nah, bagaimana? Maka fungsi ajaran Islam kamu mewujudkan jelema menjadi manusia yang seutuhnya. Mengembalikan kembali manusia-manusia itu kembali kepada hikmah. Hari ulang mengatakan cing di jamiah Quran Sunnah hartosna yang disebut konsep penegakan Quran dan Sunnah adalah sebuah kemestian. Bagi Ustaz Jahe, urang mah lain hayang beda, tapi hayang bener sanajan carana kudu beda. Hoyong beda, beda. Teu hoyong, hayang mah sarua we sila batu. Kan urang mah hoyong bener sanajan carana kudu beda. Lamun jalan bener mah kudu beda, namanya kudu sarua jeung teu bener gitu. Mata wayahna kali hirup pada geruh warna. Saha wae nempakeun warna dina kahirupanana, maka dia akan menjadi bernilai. Lamun setengah-setengah mringtong di jamiah setengah-setengah mringtong. Salat di Masjid Agung ketek-ketekan terlaunan teh. Ngaret gelap. Red belakangku aya nu ketek-ketekan kudu teh mangisan. Ya batur. Pas beres teh nanya ke kurang sebab ketek-ketekan teruskan apa di itu. Jadi berdakwah begitu. Di segala bidang, di segala medan, tampakkan warna itu. Kamu kalau dina bener dina salah, dihargakan. Aya garong nemerakeun warna di kalangan ustad. Ustad ngaliung di masjid aya garong lebat abdi mah saresep dan resep cenah kana agama teh abdi mah garong kahon, mah dihargaan ku anjeunna teh. Jika di lapas aya ustad lebat ka lapas, ceramah di lapas kan pada ngahargaan. Nah, sebab di antara bangsa-bangsa manehna pak ustad kan. Disangkana bener ustad teu ngagarong nya. Masuk nggak setahun sekali, gitu, sok aja kayaknya ambilin jadi ambilin gitu deh. So istilah serdi somantri mak kiai na jadi kuyai, kuyai teh kuya dina cai,
ya dina cai walaupun aya palit kada hareun logodor pampanjangna aya pikasieun kalep panggirona kuyai teh jagat fitrah aya kurban ka mama sararea ka mama aya nu maot barudak mah lalabihan kadinya saha da sieun mun mung nyawa maot tanu mah poin kurang diimeutan upami kurang diimeutan salah sayos kasauran di mukit disangki kusim kuring mah eta teh hadis sanes dipilari riwayat sahadat aya sing orang disimpan dina Ihya Ulumuddin di antawisna dina Ihya Ulumuddin ti Imam Al-Ghazali kalimatna teh sakedik an-nasu kulluhum halka kabeh jalma bakal cilaka illal alimun kajaban wagaduhan ilmu ji nu kadua wal alimuna halka nu boga ilmu ge bakal cilaka illal amilun kajaba nu diamal nu katilu wal amiluna halka illal mukhlisun nu gaduh amal ge bakal cilaka kajaba dituturkeun ku kaikhlasan nu kaopat wal mukhlisuna halka illa ma wafaqal kitab wa sunnata ikhlas teu cekap ngajamin kasalametan tapi kada sesuai sareng tuntunan Quran kali sunnah. Jadi upami kurang ditilik-tilik, upami kurang dicanak garis tengahna, ditarik benang merahna. Ieu teh bakal ngandung artos jalma nu ngagaduhan ilmu tanpa diamalkeun bakal cilaka sabab dicilakana jalma anu beramal tanpa dasar ilmu. Jalma nu ikhlas tanpa cocok sareng Quran sareng sunnah bakal cilaka saperti cilakana jalma nu cocok sareng Quran sareng sunnah tapi keikhlas. Jadi ternyata wong kurang yang salamet dina kahirupan eta nu opat kedah ngagulung ngagalang ngajadi hiji ilmu, dua amal, tilu ikhlas, opat cocok sareng Quran sareng sunnah. Ical hiji wayah nakagulung jalma cilaka. Sajen usaha bakal cilaka teh an-nasu kulluhum kabeh jalma. Saha ari jalma teh an-nas. Kadang disebut insun, kadang disebut an-nas, kadang disebut bashar. Lamun tina karakterna disebut an-nas. Upami ninggal tina anatomi tubuh disebutna bashar. Bashar ninggal tina kulit. Jadi dalam nikmah kulitna teh katutupan ku bulu. Katinggal si kulitna teh ai monyet mah katutupan ku bulu. Ari dalam nikmah katinggal kulitna teh nemrak disebutna bashar. Nabi Rasulullah dibakeun ini basyarun mislukum qul inni basyarun mislukum yuha ilayya kaula teh bashar siga maneh teu diganjal biasa. Bika Ibrahim bin Adham dibakeun an-nas wan nas. Anjeunna paparin peringatan kalimatna iya kawan nas alaika bin nas. An-nas wan nas. Laisa kullun nasin nasun. Zahaban nas wa baqiyan nas. Iya kawan nas anjeun kudu hati-hati ka jelema alaika bin nas tapi anjeun kudu gaul jeung jelema. An-nas wan nas sakali jelema tetep bakal jadi jelema. Walaisa kullu nasin nasun tapi teu kabeh jelema boga sifat jelema. Zahaban nas wa baqiyan nas lamun leungit sifat jelema lantaran agama maka bakal jangelek jadi sifat monyet. Pantes sakati teh monyet-monyet teh ngarumpul. Malahan kong kalingkong kau ngarampok harta negara, ngarampok harta-harta rakyat. Pantes daya jelemaan eta teh. Sifat-sifat jelema terus hilang, sanes dicabut, sanes billah, sanes dullah, artian billah. Dina istilah Quran mah aya dullah, aya billah. Alil dullah mah dihina batur, tapi dirina teu hina gitu. Jika bapak dihina batur kan tinggal ada hinanya. Beda misah di batur cara ibadah misah, cara fikih misah ada tidak gitu.
itu letih kita teh persis teh ya begitu di Batur mah mau sih gitu letih segala ini sudah persis ke akademi letih tapi nggak menjurut ke tapi ini kayak dari tuaan menjurutnya di mana disebut aliran sesat tapi tidak ada dihina ku Batur. Iya, jadi sebabnya dullah, upamanya billah, hina teh lantaran ngahinakeun diri gitu. Maka Bani Israel, orang-orang Yahudi, kalimatna dillah. Wa duribat alaihimud dillatu wal maskana. Ad-dillah mah eta mah hina teh lantaran ngahinakeun diri. Tong bujang urang Islam. Ka urang Israel mah Pak, tong bujang urang Islam, batur nu sanes muslim sedileun. Coba Bapak amang ka Korea. Bapak amang ka Korea. Di daerah Korea mah aya toko kios. Namanya siga toko sembako, siga Alfamart Indomaret gitu. Di Korea di selatan nganggo kertas diketik digantungkeun dina kacapan kona teh Yahudi dilarang masuk, anjing boleh. Korea teh di urang pemerintah dirangkul ditangkep. Denmark atau dipayungkan kantos aya isu Denmark aya gami ngadamel karikatur Nabi Muhammad SAW. Tapi manehna stileun ka Yahudi. Dikirim senjata ke Israel. Ekspor Israel teh lebat ka Denmark. Ku Denmark diuihkeun deui dusna teh. Dus senjatana ku Denmark diuihkeun deui di selatan dina dusna teh. Kami tidak menerima senjata canggih dari kaum penjajah. Jadi manehna mah hina teh lantaran ngahinakeun diri. Tonggol mah ku bangsa Batur, ku bangsa sorangan dina. So ayeuna tinggal teu gugur, teu angin, teu aya hal naon dikempur habis-habisan. Dugi kalina korbanna geus 1000. Tepi barat mah aman, tapi Gaza dihabisi terus. Bombardir tiap hari. Cing jelegur, raruntuh segala rupa, budak kepak budak kali ini. Kadang sibuk mah kuat ninggal video lagi. Kita kelakuan Israel teh kieu-kieu. Dicaci oleh seluruh dunia bahwa mereka itu adalah bangsa monyet dan bangsa babi tutur. Sebab karakternya kelakuannya itu gitu. Tapi menjadi aneh kaum orang sadayana, dugi ka ayeuna Palestina teu pernah gegeroan ka Arab Saudi, teu pernah gegeroan ka Turki, teu pernah gegeroan ka Libya atau Pakistan. Jujur karena teh ka Indonesia adalah sebuah kebanggaan luar biasa. Nalika Indonesia cijerowok bangsa Palestina dijerowokan muntang ke orang Indonesia. Bangga aja. Bahkan ketika pungkur Bapak Proklamator Presiden Soekarno mah selama Palestina belum merdeka maka disitulah bangsa Indonesia akan berdiri. Hebatnya. Maka Indonesia mau Israel diancam kalau Indonesia terlalu banyak ikut campur urusan Palestina dan Israel, maka kami bangsa Israel tidak segan-segan untuk menyerang Indonesia. So Israel gitu. Sariyeun kan misalnya si beri sieun alhamdulillah. Acan urusan alhamdulillah. Namun Israel tadi ya kurang keburukan itu. Gitu. Jawab bener kalimat apa? Tamanusa an-nasu kulluhum sadayana hartosna kuliah sadayana jalmi bakal cilaka naon nu ngajarin kasalamatan dan kahiji illal alimun ilmu maka di urang teu leupas jamiah nyiar ilmu khitanan ngaji nikahan ngaji syukuran ngaji umroh ibadah ngaji aya ngaji piknik ngaji ya orang mau piknik ngajinya dan nah jamiah ngaji sama dengan juga jamin keselamatan
Terus abdi mah ustad ngaos-ngaos tapi ilmu teh asa teh nyangkrung wae sawieu. Da tujuan ngaos mapan sanes ngarti ngungkur. Sanes Eka ngaos ke giri di pangaosan. Ali ibu ngaos hoyong naon? Hoyong ilmu. Ibu hoyong naon? Hoyong ngartos. Berarti lamun ngaji wae tapi teu ngarti-ngarti kuring beureun ngajina. Sanes. Nu paling utami mah ngaos mah hoyong kenging pahala. Bade ngarti, bade teu ngarti, mangga pahala mah geura bantun kitu. Katak sah tibrake di pengajian. Nah, sareng nyiar ilmu menang sareng menang. Tujuan tuang sebeuh, aya nu tuang teu sebeuh-sebeuh aya teh. Sieu kitu. Tapi ulah bosan tuang lantaran teu sebeuh-sebeuh, teras we. Makanya dalam dunia ngomong aya dua jenis jalmi nu moal pernah eureun, moal pernah reureuh tapi ka dirina maot. Hiji pencari harta, nu kadua pencari ilmu. Semua ilmu. Sabab pencari harta beuki ngalah harta, beuki asa miskin, pencari ilmu beuki sering belajar ilmu asa beuki bodoh gitu nya. Justru nu pinter teh nu apal kana kabodohan diri. Dan udah apal karena kebodohan diri disebut bodoh pembantu. Hari-hari teh nah abi mas nasa pinter. Cuma ini golongkeun aya rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Aya rajulun yadri wa la yadri annahu la yadri. Aya rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Nu kaopat aya rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Nu kahiji rajulun yadri, jalma nu boga kanyaho. Wa yadri annahu yadri, jeung manehna nyahoan yen dirina teh boga kanyaho. Ta ieu fadzalika alimun saur para ulama ieu teh jalma nu boga ilmu. Dukung we ku khosiatillah jadi we ulama. Fattabi'uhu tuturkeun ku anjeun sararea. Ayat kedua rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Ayat rajulun yadri wa la yadri annahu yadri. Itu kadua. Ayat jalma boga kanyaho tapi manehna teu apaleun yen dirina teh boga kanyaho. Padahal kana imun eta teh siga jalma nu sare fa aikiruhu geuingkeun. Panjang ganggu salira teh kelir jagung tinju tarik badan sesel dan hanya kau pamajikan sieur misalnya mah misalnya sawios sok latih ya barudak teh supaya amar ma'ruf nahi munkar teh sieunan minimal aya kabisa digeuyekeun ada apa teh bisa naon tong apa aya jalmi tiasa nahwiyah diajar nahwiyah sararea aya jalmi apal tafsir diajar tafsir sararea geuyekeun kang akang teh panting baheula sok nyitab teh untuk jadi ahli kitab gitu. Akang teh sok nyitab ti baheula sok ajarkeun ieu barudak kami ngalah teh. Geuingkeun gitu. Aya nu katilu rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Aya jalma tapi teu boga kanyaho tapi manehna apaleun yen dirina teh bodoh. Padalika jahilun eta teh jalmi nu bodoh fa allimuhu. Beri mereka pengajaran, sok ajaran, didik supaya ngerti. Aya jalma nu kaopat nu bahaya mah rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Aya jalma teu boga kanyaho jeung manehna teu apaleun yen dirina teh teu boga kanyaho. Padalika ahmak nu kitu mah jalma nu tolol pajtanihu jauhan ku anjeun sallallahu. Maksud wa a'rid anil jahilin teh wa a'rid anil ahmaq saur para ulama jauhan jalma-jalma nu ngarasna dirina pinter bari manehna teh teu apaleun yen manehna teh bodoh ceuk sararea kan umawi urang mah ilmu teh jadi hal paling pokok. Namun Ustaz ali ilmu teh jawabun anil masail, jawaban tina pertanyaan-pertanyaan, jawaban tina persoalan-persoalan.
Numawi upami babak harta bakal karasa miskina diri lamun aya pangabutuh teu kacumponan, bakal karasa bodohna diri lamun aya pertanyaan teu kajawab gitu. Maka disimpulkan ketika ayeuna nyarepate ustad damang diri teu aku disebut ustad. Nah, maksud kan persoalan teu kajawab. Asa bodoh we dulu. Maka simpulin mah maulah komo amanat tu saromli mah saromli atum cicing di persis mah ulang ngagelakeun sokor tibatan ilmu gebeg atuh mah teh engke tantanganna bakal bulan sabab bakal aya pertanyaan nu ku antum teu kajawab simpulin lanjutan masalahnya nya atuh. Lamun loba pertanyaan teu kajawab engke jadi masalah cek simpulin asa teu masalah salami ustad aya mah. Nya tawandalkeun anak, cenah anak geus kolot. Cetek ustad malaikat mah kadang ngadodoho aki-aki. Malaikat mah sok ngadodoho hirup, kan kada aki-aki sami hirup katanya. Jawabun anil masail Numawi ketika dapat jawabannya maka itulah ilmu. Simpulin yang ngaroskeun ustad upami punten. Karena dia orangnya ada hukumnya. Ustad upami pun bojo tos beres haidna tapi teu acan ibah. Kengeng cenah abdi ngagaraja. Kabul. Dan dalil nama ayat wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Jelas kan? Omat anjeun ulah ngadeukeutan pamajikan anjeun maksana jangan menggauli istrimu hatta yatahurna tepi ka bersih. Ada ibu-ibu nu leureung darahna bersih teh. Bersih. Terus bersih terus lireun darah nama tak ayat teu tamat eta teh. Padahal ayat-ayat saterasna fa idza tatahharna lamun manehna tos bebersih gitu. Darahna tos bersih ngan can bebersih, ta bebersih teh taharah kita. Maka bapak lamun bojo tos lireun darahna mangga gara nyaman cicing. Ketos faida tatoharna nembe fatun tos iman nembe gitu jadi cipen itu antep sina ibak keluar eta teh hukum-hukum anu pelik biasa terus teh dina kahirupan sadinten tapi kadang urang teh jauh lagi mana saya kok mau saya dari semantri Allah yarham ditarosna ku jamaah Sumedang daerah Sumedang kota Al-Furqan Sumedang kota aya naroskeun disengseureikeun ku sararea ngamuk naroskeun patarosana teh sederhana kurban simkuring bagian nyupiran kali teh piran pun bapak teh ka Sumedang aya jamaah menjelang Idul Adha aya orang pangaosan dilebetan ku Ustaz Deuli aya nu ngacung jamaah teh Ustaz kengeng teh cenah abdi kurban ku kelenci pura kata selusurian sararea teh ambek belakang teh kata ambek nah atuh seuli sagala teh ngomongkeun kelenci Indonesia yang kelenci Australia kelenci Australia mah 12 kilo dagingna wae 10 kilo tulangna mah leutik domba mah cenah dipencit amuk-amuk kan di masjid domba beli pencit darah tinggi itu menang muah, kolesterol itu menang muah. Kalau cik macam sehat darah tinggi ke menang, daging lagi lebih gede batang domba. Matak cuma bapak kalian serikun, abis mah taros cina kak kiai, takun bapak maksud. Kengeng itu kurban ku kelinci, ngahulung bisa delik teh. Seru sadelik, da agama kudu make dalil. Kurban ku kelinci teu sah sanajan sagede domba dawuh dalilna tapi kurban ku domba sah sanajan sagede sapi gitu. Domba sagede kelinci mah teu aja.
mohon. Tak ilmu teh jawabun anil masail, kan kadang-kadang orang tergiur dengan jawaban. Ketika ada pertanyaan terus dijawab ku ustadzna, ku sebabnya pendek karena hati, sementara pertanyaan tidak jawab asal tenang. Ustadz, bagaimana hukumnya kalau subuh pakai kunut dan subuh yang tidak pakai kunut? Coba Ustadz kata, kenapa Bapak bertanya seperti itu? Yo, yang sholat subuh pakai kunut bagus, yang tidak pakai kunut bagus, yang jelek yang tidak sholat subuh. Allah, padahal itu jawab. Jawab tuh. Tes butuh bagus, itu butuh hukum ya mah. Dekat jawab tegas atau kan dijawab gitu pada dulu berapanya. Yang kunut bagus, yang tidak kunut bagus, yang jelek, yang tidak sholat subuh. Oh, hukumnya. Padahal dekat jawab. Soal Bapak anak motor Vespa, tapi kayak kumaha cenah ieu motor Vespa abdi moal digas ngarempod wae supaya kalian atuh nu ngarempod sae nu teu ngarempod sae nu goreng mah teu boga Vespa. Supi ka dokter, aduh dok nyeri mastaka, cek dokter teh apa nu nyeri mastaka sae nu teu nyeri mastaka sae nu goreng mah teu boga sirah. Ngadat moal ngadat, nah dijawab ku dokter jeung ku bengkel ngadat, dijawab ku ustad padahal sarua ngacona. Seres jawaban, seres ilmu eta mah korono begitu misalnya gitu ya. Ta ilmu menjawabun anil masail, jawaban tina pertanyaan-pertanyaan, jawaban tina persoalan-persoalan. Tanda bukti jalma takwa teh cerdas. Apa tanda cerdas? Selalu ada jalan keluar. Di mana dasarna? Sallallahu wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sing saha nu takwa ka Allah pasti manehna bakal boga jalan keluar dengan kecerdasan ilmunya. Tapi da jawab ieu namihan hiji perkara dina hirupna, namihan kasieun. Namihan harta, namihan kawali, namihan kasieun. Kan? Namihan kawali, namihan kasieun. Namihan kasieun. Sieun kena pajak kurban mobil nya. Jam 12, jam 1 can bisa sare kene, nah mobil can balik hiji. Ieu can kejar dia target. Kasieunna badak. Namahan harta, namahan kasih. Namahan istri, namahan kawali, namahan kasih. Oh, mertuanya. Namahan kasih. Kamu susul putar mah. Tulisan Bandar Kopi. Ayo WA na, ayam lagi di mana? Hanya Bandar Kopi nyebut ayam. Tulisan tukang pupuk, naon kapan ini kan? Ari tambahan ilmu, tambahan kawan, tambahan kasih. Asli. Murang kali itu ameng ki hujanan, pesawat hujan engal ya. Murang kali ameng eta cai nganggo lidak, bari jeung kotor kiru. Lok. Dia teu we, nah kurang ilmu na kurang kasih. Tapi dokter ngaleut cai heran wae kana dites heula, sieun dia teh. Sieun atuh. Mantap mending bodohnya. Amin manian. Sanes mending bodoh. Sabab lu bodoh ke dosa. Nah, sabab tidak niat yang mungkin. Saya mungkin jawabun anil masail, jawaban tina pertanyaan-pertanyaan. Kamu naon urang ngawas wae supaya berbagai permasalahan kehidupan, berbagai permasalahan ibadah mencari solusi yang benar sebagai jalan penyelesaian. Tadi di siang mau hadir begitu. Tapi hiji waktu kurang bakal menakan hiji solusi, tapi kurang ternyata seperti diajarkan wallah kepada Nabi. Ari Nabi Musa nalika ahli sihir ngalungkeun amang jarari orai. Ari Nabi Musa apalkeun henteu. Yen tongkatna tiasa jadi orai. Henteu. Tapi saur Allah teh alungkeun Musa tongkat teh dialungkeun cara gede jadi orai badan. Ahli sihir sieun teh
Sieun Firaun sieun kaum borok Firaun Nabi Musa sieun. Jadi Nabi Musa ke sieun ku tongkatna sorangan geus jadi orang mah. Tapi si Allah tewak jadi tongkat deui gitu. Orang bisa ya artinya antara mukjizat patungan kosok itu mah sulam ada udah tikotok kurban buka jadi tihayam oh seorang ya. Itu mukjizat. Nabi Musa terangkan tuh tongkatnya ditakolkan karena cai bakal belah lautan. Tapi sabadanan ku Allah diparentah sok tengelkeun. Dak, belah. Nah hiji waktos kurang ge sok terlalu banyak mengandalkan otak dengan prediksi-prediksi yang belum jelas. Padahal Allah gaduh solusi nulakun saya. Kunaon cerusan Maulana tapi kayaknya memakai apaan sa we tumpak mercy can waktosna buah kasaran buah moal nah di kasaran itu dia moal kepajar pajakna gimana itu kena aja pakai di urang di dia sederhana kunaon Ustaz Centri pasihan jabatan tapi ke ayeuna sieun teu amanah. Kalau untuk Allah di pasihan jabatan mau di Jakarta sih boleh juga semua. Ayeuna lagi ngomongin siksa raya. Jadi Allah tahu kapan hal itu harus diberikan kepada makhluknya. Allah meninggal istirahat waktunya tepat. Selesai masalah diijabah tapi timingnya harus tepat. Prediksi orang maka ada kejar sebulan, 3 bulan deui kakare, Allah mah kali gitu. Mikir oh nyanya 8 bulan kamari urang teh diijabah ku Allah teh bener kieu. Namanya ka emo teh. Di urang bukan kirang kasabaran ya. Kasabaran kirang di urang mah. Rasulullah wae ngadoa ka Allah yang futuh Mekah teh itu diijabah diperjuangkan selama 23 tahun. Karek Futuh Mekah kelas Nabi terakhir, Nabi akhir zaman, kekasih Allah. Nabi Ibrahim berkata Abul Anbiya, bapakna para nabi, pembuat syariat di pasihan Allah. Ya, syariat. Ya ujian anak Ibrahim tuntaskeun. Tapi kekasih Allah anu tuntas tina ujian, nyungkeun hujan Nabi Ibrahim diijabah 400 tahun. Di orang mengayakan yang istisqo sisi jalan kayak kalau dosa kedeng istisqo bari balon memplang terus laut cikiru dipeu bari tukang es manyun eta teh baeun dan tukang es mau aya apa istisqo teh da alolo teh ngomongkeun atuh doa tengah wengi tahajud enjing jam 7 asa cari ijabah wae kan update status urang ya Allah bukankah semalam aku sudah berdoa kenapa belum diijabah juga nabi lain ulama lain kan mau dibangkitkan ilmu pengetahuan sanes ilmu pengetahuan masalah sains dan teknologi tapi ilmu pengetahuan agama yang kemudian di masa yang akan datang di zaman yang penuh fitnah sedikit-sedikit akan menghilang sekali-sekali perkara lebih cekaku ilmu wungkul salamet teh henteu illal amilun kedah diamal tuh diamalkeun ku diri diajarkeun ka nusane dari satu sisi mereka kaancam pak sarasta mah jadi ustad disebut ustad ku batur disebut ku balik katenan sok di ulam kieu teh kaancam hate mah keuder we kabur maktan indallahi antaqulu ma la taf'alun saya kampus ada masalah ya teh Allah kacida penduna kajalma-jalma mengucapkan hiji perkara bari manehna teu ngamalkeun maka bener teh angen teh tapi lamun urang teh diterangkeun ka nu sanes urang kaancam kitmanul ilmi nyebutkeun ilmu bahaya di zaman maka Rasul disebutkeun balighu anni walau ayatan sok tapi ketika kami sengaja ukur saayat maka bapak kuningan saayat itu diajarkeun ka bojo ka anak ruang lingkup keluarga kadulur kepada ayah. Maka Rasulullah ke pandakwah teh kitu.
Sadajan ka sahabat teh ka istri heula ka Siti Khadijah. Mata Rasulullah matos nikah sareng Aisyah ge ka Siti Aisyah sok ngobrolkeun teh Khadijah mah Khadijah mah ibu mau kuat kan nya mau kuat ibu walaupun ibu jadi gunung ora gitu terus salaki ibu teh ngomong-ngomong wae ka majikan nu kolot da mari itu. Tapi Rasulullah mempainin Siti Aisyah Khadijah mah gitu. Dikasih Siti Aisyah teh Siti Aisyah nah nyebat wae Khadijah. Nah kira naon abdi teh? Abdi mah muslim, cileutik jadi muslimah, abdi cerdas nuturkeun salira, abdi ngaulaan salira, abdi taat ka salira, abdi ummul mukminin, kira naon? Geulis abdinya, ngora abdinya, nah kira naon ti Khadijah? Saur Rasul teh sabab Khadijah mah awewe nu pangheulana iman nalika jalma-jalma sama kafir harita. Alasan Rasulullah teh urusan nilainya nilai agama. Tak kurang jadi amalkeun sabadana pangaosan terang. Kanu sanes tapi satu acan diterangkeun kanu sanes tangkos urang langsung dipalih. Tak sebelumnya teu watul ngebahas hiji perkara nu acan urang pokoe ari geus mata kurang kita kayak isu udon. Namun ayah mustami ke hadir pengawasan hari minggu kamari hadir, hari ayeuna teu hadir. Aduh si eta nya belang betong ngaji teh bulan kitu, buat teh kata teh keur ngamalkeun meunang kamari. Meunang ngawas kamari diamalkeun ayeuna paling urang beli tumpuk-tumpuk can aya ngamalkeun gitu. Dari mamana ieu teh ngaos mah, jeung urang mah jamiah ngaji gitu. Anu paling utama nama aplikasi dina kahirupan, implementasi dina kahirupan, praktekan aja. Luar dasar teh. Apal maca Quran teh pan sunnah diparentah ku Allah, diparentah ku Rasul berat apal tahajud teh imbasna bakal siap kumaha, ayatna jelas, hadisna bakalata ese. Apal zakat teh wajibna sami, wajibna zakat teh sareng wajibna saum, sareng wajibna salat. Da beunat teh. Pamodel tani mah sok. Tani kada hujan. Diceborna ngantosna hujan 10% tina panen. Kebayang pula 5 wasak teh genep kintal 10 kilo. Lamun panen langkung ti genep kintal 10 kilo. Di Jakarta 10%. Panen 1 ton bijil sakintal luas itu. Panen 10 ton bijil 1 ton narenya betul luas kana gede teuing. Jakarta dagang mah sakinten. Fima ada halil baik kira barang dipersiapkan kalau dijual 2,5%. Emas can diange Jakarta. Sisimpenan di haul 1 tahun, nyimpen emas 1 tahun we. Dikeluarin Jakarta. Jadi akalan di urang mah. Jagong ceria sakumaha. Ya sok kenging we cenah 2 ton. Oh, lagu ti hidup kita 10 kilo mah ceria teh kedah jakat. Da sore-sore pialana teh. Meti jeung wetan heula simpen teh. Ya kan di urang. Doma 40. Keluar Jakarta hiji. Teh kopi udah 8 terus 8 gancang kunci kan ayo disidakan karena dijual da apaleun ku Allah mah teh wa makaru wa makallallah wallahu khairul makirin da apaleun dengan dijual hiji nah habis ka 40 padahal hiji leuneuh anakan tilu tanu kadua amal heula ilmu heula nu mawi urang mah ngala heula ilmu nah terang heula dasarna namanya diamal. Urang mah kadang-kadang ka sateu acan baterai nyolot kitu nya. Brai baterai namanya ngalengka, brai ilmu ka karek amal. Sabab lamun jalma ngalengka sama meh baterai urung, ai baterai dijingjing kitu. Ai baterai dijingjing tapi ngalengka diheulakeun lamun kita jauh sok nyalakeun baterai.
Tapi di orang menghiji waktu gaduh ilmu teh sanes diamal tapi pakai nyisiran batu. Tah nah dia can apal 12 pan mah ulah wa hayang ngamalkeun sunah tong ngabinakeun batu. Can apal 12 pan tafsir balaghah nahwu sorok bayan badi mani ditataan. Siga tukang kayu, tukang kayu, gaduh gaji kan aya jalmi gaduh gaji, gaduh kampal, gaduh pasekon, gaduh pahat, gaduh begitu nama, gaduh linggis, gedong segala. Tapi make teu bisa gitu. Nyin jodoh grejon. Aya alat-alat komplit ngadamal jodoh grejon. Kamu naon atuh alat teh jeung nyisiran batur tak kampak, tak gaji. Jadi 12 pan teh juga terus diamu alat kalau nyisiran batur teh nyin pokok grejon. Patak masih kena ngamalkeun teh dicontohkeun ku Rasulullah teh hartosna grejon keneh kitu teh. Cek aku amal wungkul henteu illal mukhlisun. Poin nu katilu menyelamatkeun jalmi teh ikhlas. Simpul sering ngabahas bab ikhlas mah. Ikhlas teh pamrih sanes tanpa pamrih. Ikhlas mah nagih. Jadi sebab ikhlas mah nagih, tapi nagihna sanes ka jalma, nagihna ka Allah. Lamun kurang infak di jalan Allah bakal digertos 700 kali lipat tagih tolong. Dan kami janji gitu. Dan kalau tadi tagih, ku Allah mah pasti dicumporan. Lain udah kelebihan. Jadi usiun di urang pasti diatur jeung Allah na. Naon kali ikhlas teh teu maju lantaran dipuji, teu mundur lantaran dihina. Lamun urang getol ngaji lantaran dipuji, ieu teh ria. Sami sareng urang eureun ngaji lantaran diledek, ria eta teh. Urang cenah ngaos wae resep cenah perjuangan bapak mah getol, nya ria eta teh. Aya deui jalma naon Pak direng ngaos teh cenah dihina wae ku batur, sami ria eta teh. Jeung jalma pangriana mah jalma nu sieun disebut ria kitu. Cenah tara infak lah, Korea mah sieun ria, ka eta jalma pangriana. Sok adu langsung lempeng wae bab ikhlas mah. Lamun ikhlas pamrihna ti Allah ngumpul teu hoyong ustaz di jelema, teu hoyong di jelema mah. Atuh ustaz ge ka dieu ikhlas. Naos ka Cimeteng ustaz tos 3 kali ikhlas anu. Atuh ustaz teu hoyong di suguhan teh manis. Oh. Ikhlas gitu ikhlas. Teu hoyong di suguhan teh manis. Kan ibu kedah ikhlas kesonan teh manis gitu. Namanya ikhlas dapat diukur. Ikhlas penjelasannya illal mukhlisun. Terakhir wal mukhlisuna halka illa ma wafaqal kitab wa sunnata. Nu ikhlas tetap bakal jelaka. Poin kaopat nu sok hilap teh illa ma wafaqal kitab wa sunnata. Kedah cocok sareng Quran sareng sunnah. Abot ieu mah. Ilmu aya, amal lebih getol, ikhlas eukeur da karena Allah da kegituan teh teu aya muluhan. Tah cocok sareng Quran sareng sunnah mah abot mah. Nu mawi nu paling sesat teh dina dakwah mah kalau berkurang jamiah pesantren Islam, nu paling sesat mah dakwah teh ngaloyogkeun muslim kana Islam dunyana gitu. Dari ngasupkeun Kristen ka Islam asal maneh ngadaek aya paksaan geus we baca syahadat beres. Nah Islam itu orang Islam hese. Dan mereka itu sadar yang kepegawaian itu salah. Maka jahat mana ahli bid'ah, sareng garong. Bahaya ini ahli bid'ah. Tiba-tiba susah kapal. Ahli garong mah apaleun dia ngagarong teh salah gitu. Maka budaknya pesantren itu bisa jadi garong siga bapak gitu. Ahli bid'ah mau disapalakeun sok sejarah. Kebiasaan bapak sok dilakukan yang bisa baru ngalaran sok maneh macam diajar kali itu pertahankan jeung kebiasaan urang teh mati lamun bahaya. Tak para ulama sepakat kalaban Imam Al-Logim Al-Asfahani nyebatkeun la tajlisu inda kulli alimin illa yad'u min khamsin ila khamsin. Di urang kono sok naos ya.
La tajlisu qomat ulah cali ruang riung dina hiji majelis inda kulli alimin teh maksudna majelis taklim. La tajlisu inda kulli alimin qomat ulah ngariung dina hiji majelis taklim illa yad'u min khamsin ila khamsin kajaba eta majelis teh nyana kana 5 perkara kana 5 perkara. Lamun eta majelis teu nyana tina 5 perkara kana 5 perkara ningtong gitu maksudna. Naon wae hiji minasyak ila yakin, tina ragu kana yakin. Asalna mah berangkat ke bumi mah ragu ini hukumna naon kuih mati pangawasan seluruh ngasalenge oh yakin aya nu ieu teh bener ibadah teh. Minaria ilal ikhlas nu kaduana tina ria kana keikhlasan. Biasana mah kahirupan ibadah teh sok ria aya kata pokok batur balik ti majelis taklim balik ti pangawasan menjadi ikhlas lillahi ta'ala. Minat takabur ila tawadhu. Poin anu katilu eta majelis teh ngajak tina katakaburan kana katawadhuan. Asal nama pengal, basangkal, sombong, gede hulu, tapi kata asup helm. Tapi pulang di pengawasan mah jadi meotan, sana sieuna meotan teh ngaalintan. Teu bareuh teuing sirat teh. Teu asa pangakangna ieu teh minat takabur ila tawadhu. Nu kaopatna minal bid'ah ila sunnah. Eta majelis teh ngajak tina pabid'ahan kana pasunnah ada kalimatna kitu minal bid'ah ila sunnah. Lamun awal nama ibadah teh sagala digarap. Pan ulang sok aya menyebut sada persis sagala teu meunang, jadi manehna sagala meunang kitu teh. Minal bid'ah ila sunnah biasana campur sareng pabid'ahan sabada ngaos mah api tina ibadah teh mah nya milih hukum hoream nu petot ibadah nu kelompok wae. Nu terakhir nu kalima eta majelis teh ngajak mina syirki ila tauhid, ngajak tina kamusyrikan kana katauhidan. Asalna mah kana musyrik teh bolongkotan, terus musyrik leuletikan, tapi sabada ngaos dirinya mah abdi jadi yakin yen abdi teh jalma tauhid. Oh iya tauhid anu bener teh. Kada tibalik gitu. Ari ini ngaji tauhid, ari balik ngaji jadi musyrik mana aya? Kada hati-hati. Asalna mah yakin di imam, ayo sing terangkeun beres ngaji teh ada di biur asal ngaku cenah mah aya. Aya kitu cenah aya. Edit mah sunnah, nah balik jadi baritan teh. Ari edit mah handap asar, nah ari balik jadi takabur teh. Edit mah tauhid, ari balik jadi musyrik. Edit mah lengo, ari balik marwacai di pengajian kan eta teh. Eta teh tibati kedah nama dina syirki ila tauhid, sanes dina tauhid ila musyrik. Kalau mau ini jamin keselamatan eta obat perkara, sok urang sasarengan siapkeun ilmu. Ari teko mada sok kaluarkeun anu dieusi teh kitu. Kopi esian teh, bijil teh, esian kopi, bijil kopi, esian ceherang, bijil ceherang. Tadi esian, tadi bijil gitu. Nungguin kita siga teko urang. Ayeuna dilebetan, ending dikeluarkeun ka abdi, ieu wengi keneh di kamari. Ending Soekarno Hatta wengi di Banser Garut, Garut Selatan, Bayombong. Sampai Pausan 7. Pausan teh Garut Selatan mah. Garut mah Kendari pesantren Bauban. Iku mah bisa bola musim kuning. Itu jadi hatean jelas sebenarnya. 4 kali ya. Terus cok urang sasarangan daerah mah dakwah mah ulah nyebut keluarna. Meninggal melakukan warna. Ustaz ini dari NU Muhammadiyah atau Serikat Islam atau FPI Ciburing, saya pemuda Persatuan Islam. Kalau dia saya yakin, nah cerita gitu. Ustaz orang persis, asli Ciburing NPA 020451. Apa NPA? Nomor pokok anggota saya itu muda. 020451. Bapak melihat mau apa? 020451. Apa itu nomor anggota saya? Ini kartu anggotanya. Saya bilang, anggota Jamiah Persatuan Islam. Oh persis yang ada di Garut ya Cabangok, Ustaz Aceh. Yang ada di Bentar, oh Ustaz Kamuta di situ.
Yang ada di Tarogong bisa diikhbar, mohon ya. Oh, kirain saya bukan orang persis. Jadi gitu. Ente subuh reses rakaat, dua, maka sih. Ente puasa wajibnya bulan Ramadan, sama. Gitu. Ente rukuna kemana? Taharep ke tukang, taharep sami versi kita harus. Mun versi rukuna ke tukang, taharep. Kalau sebenarnya di saya kan banyak kunut, Pak Ustaz, kamu urusan ente. Haji deh, ya si kuring abdi salafi, Ustaz berani-beraninya menyebutkan mubah, si kuring wanian kena ente menyebutkan sunnah, kena cadang. Ya tapi kan ulama madhab ada yang menyebutkan wajib, ada yang menyebutkan mubah, ada yang menyebutkan sunnah. Kalau begitu jangan protes si kuring. Kalau saya menyatakan bahwa ini ulama madhab yang menyatakan mubah, diambil dengan keputusan Dewan Isbah, mubah, versi semuanya mengatakan bahwa cadar hukumnya mubah. Kalau Anda berpandangan sunnah karena mengambil madhab yang lain, silahkan, bebas-bebas saja. Mudah-mudahan turut muning itu hayangnya. Lalu mau turut ulama itu turut muning diturutan. Minimal ulama ngagaduhan dasar. Ulah logika, minimal apal dasar gitu. Lamun ibadah sholat kikituan gitu. Ulah cenah kikituan teh. Minimal kantos mungkin yang dalil nanti kata piti wahil bin hujar tadi kalimatnya teh Rasulullah 7 tahiyat kotak-kotak curug beres kotak-kotak ya teh alasan teh tentang apalan dalilna ini suruh kotak-kotak teh apalan dalil teh geus sarua teh apal yang titituan manehna teu susah jaya kan gitu ayo we ngaret keliret ngaret menjadi wujud sholat kayak gituan jadi mana gawe cicing dalam seringnya udah mulai tuntas tapi buka dalilnya gitu kenapa cuma mana kayak gituan saya apa dalilnya sok saya dibaca Anwa ini hujrin dari terangkan hadis para itu yuhariku hajatku biha abdi tinggal sarwa ibn Hujar Rasulullah memetak curug balik ngadoa atau hari ente memetak naon cina dalilnya ini ada sararea itu gitu, ada sararea ini orang gigiran gituan. Punya sararea ini orang ada sararea gitu. Jadi urang pada cenah mah cenah kieu teh sunah da aya hadisna, aya naon, lupa cerita apa dengan aya we. Ente bukan bertanya, nah sekarang teman-teman sami cenah aya ngambil ke apa? Saya bisa baca apa mungkin saya kalewas masing-masing. Cenah aja sareng cenah, tapi minimal cenah ge pernah ngadamu yen ieu hadis teh kieu kedudukanna ieu sahih. Ka urang mah yakin lamun metak curug nalika tasawuf ieu teh yakin sunah tong kaganggu mun sanes sok yakin bener. Orang NU yang baik adalah orang NU yang meyakini bahwa NU adalah jamiah yang terbaik. Orang Persis yang baik itu orang Persis yang meyakini bahwa jamiah Persis adalah jamiah terbaik. Orang Muhammadiyah yang baik itu adalah orang Muhammadiyah yang meyakini bahwa Muhammadiyah adalah jamiah yang terbaik. Serikat Islam kami, serikat Islam yang baik itu adalah serikat Islam yang meyakini bahwa jamiah serikat Islam adalah jamiah yang terbaik. Lu yakin? Mau cuma asal bener nah ibadah teh lu asal beneran teh. Nu ulah meragu. Lu yakin we? Yakin dina hati kita bener. Kata si kuring di berbagai pengajian anu skup jamiah cek si kuring Persatuan Islam Jamiah Panghadetna di Indonesia. Mau kesedihan, cek Ustaz Rowaniana, nya berarti kesedihan hade gitu. Namun urang Panghadetna berarti batur hade. Namun cek berarti Jamiah Persatuan Islam adalah organisasi yang bagus berarti kesedihan goreng gitu. Pang hade nama berarti sejen hade gitu ngan hade bisa cek urang cek batur mah hade batur baik sok berjalan pada bidangnya masing-masing nu penting urang tujuan paling utami lillahi kalimatillahi yang mulia urang bangkitkeun kembali kalimat Allah serta agama Allah anu maha luhur cekap babirasa teh jawabnya eta bunuh dia. Alhamdulillah,
si hari duwi kinombe. Mudah-mudahan yang harus pesan tepat awan dijelaskan ku sate. Manawi aya iman-iman mereka tarawih diharoskeun permasalahan selami yang nabi. Udah acan kawalar ngomong cenah di diri nih. Mangga ya. Dalam lagi ngajawab tulis tarostun mau semua. Bisa jadi. Iya, Ustaz. Di surat terakhir. Baik. Di surat terakhir, 114. Ada 3 penyelindungan. Hanya satu kejahatan. Kalau orang menyelindungkan diri KR, itu tidak kejahatan atas kamu. Menyelindungkan diri kamu polisi.